Ari geus gableg salaki, ulah sok apteul ka salaki batur. Hayang dirojok, hayang disodok. Era atuh. Ari titel pamajikan batur, tapi ateul ka salaki batur. Baladageun. Ku urang ge maneh teh geus dibejaan, Besti. Ka salaki mah kudu loba nungtut, ka salaki mah kudu loba menta. Paduli teuing manehna gablegeun jeung henteu jeung gawe jeung henteuna yeuh. Ameh nyahueun gableg pamajikan hiji ge geus lieur. Komo lamun loba, bener teu baladageun. Dengekeun ku sia Besti. Lamun aya salaki batur mere duit, tarima Aisyah da eta mah kaasupna oge rejeki. Montong didenge rayuana mah yeuh, gubug duitna tong digubug salakina mah. Tuman da eta mah nu batur, antep we sina mantong deui ka pamajikanna. Leres teu? Baladageun tak ku sia. Dengekeun lur. Buah buruk mah teu kudu dirojokan. Isuk page oge bakal murag sorangan. Begitu juga jelema nu dolim ka urang, teu kudu didoliman. Isuk page oge bakal cilaka ku pamolah sorangan. Leres baladageun atuh tak ku sia. Beken Besti. Hirup mah ulah dibawa rudet, ulah dibawa ribet, komo nepikeun kariet. Yeuh, sakirana salaki teu bisa ngarobah adatna, resep ka awewe, beuki ka awewe. Ganti deui salakina sia teh lain kalah dicengcerikan, piraku sia teh kitu wae ge teu bisa. Dengekeun ari sia Besti, heueuh. Lamun sia keur FYP di lembur teh kudu bersyukur. Pepeurieun mah hayang FYP di FB Pro hese, heueuh. Kudu nyieun video heula, kudu ngonten heula, acan jungkir jumpalik lila ka FYP na teh ieu da adminna oge ngan saukur hiji, sedengkeun nu nyieun videona loba. Coba sia ieu lamun FYP di lembur, adminna loba, netizenna loba, sakali nyieun kagorengan matak viral, matak rame, matak ear sadesa. Coba hayang FYP di FB Pro mah hese. Da anu nempo eta keneh, anu ngomen eta keneh, anu nge-like eta keneh. Coba Aisyah FYP di lembur mah ari nu ngomen loba tapi teu kadeuleu, tapi earna nepikeun ka sadesa, matak rame, matak viral tah kitu. Matak sia kudu atoh ari FYP di lembur teh, pepeurieun mah di FB Pro hese. Besti, lobakeun mah duit, montong dilobakeun songong. Engke geus loba duit, kade sia ulah sombong. Baladageun. Telur asin makan kedong-dong. Sama-sama miskin, jangan belagu dong. Baladageun. Kata-kata barudak, jalani hidup sulit, nikmati walau sempit, karena yang sulit dan sempit awalnya saja yang sakit. Baladageun. Mocang, mocang, moe cangcut, moe kutang, yeuh usum hujan kieu mah bararaseuh. Moe cangcut, moe kutang teh eueuh nu garing, bararau hapeuk. Berang baseuh, peting baseuh. Kurangan ngomongkeun aing di tukangeun teh kawan, inget sungut sia pernah ngasaan duit aing. Paduli sia kitu ka aing, nu penting mah aing teu kitu ka sia. Yeuh, hirup mah kudu optimis, da aing mah lain pewaris alias perintis. Dididik ku indung aing ku mental, tapi sanes ku modal. Baladageun. Sagoreng-gorengna aing, samiskin-miskina aing oge boga hate bagong, ulah sok sangeunahna wae sia ka aing teh. Baladageun. Panyakit hate, tabib, dokter, moal bisa ngubaran. Hoya. Teresep geuning sia kepo jeung nempoan video aing jeung status aing di sosmed. Baladageun.